Ya menon ya pertanyaan di lembur kula ya Islam Muhammadiyah. Terus manehna sakabeng-kabeng sok jadi imam di musola. Pertanyaan anak kumaha dah lamun sakira-kira kula ngamakmum ka manehna salat nasaha henteu. Tanya bae nya pangeran nasaha. Pangeran Allah orang Allah teu sah. Kan mun kadenge maca bismillah Fatihah nasaha. Lamun nyana teu kadenge maca bismillah kurang teu sah ngamakmumna ka nyana. Gitu doang. Menyana kadenge maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Berarti akur jeung urang sebab perbedaan anak ari cek urang mah Fatihah bismillah teh ayatun minal Fatihah cek sakieu. Tapi cek mazhab Hanafi jeung Maliki mah bismillah teh termasuk Fatihah, termasuk lain Fatihah. Taktilok. Ibu Ahmadiyah man bermazhab ieu nya nama sombong. Sombong doang teu ngaku mazhab sebenarnya mah bakal balik deui ka mazhab. Teangan nu teu bermazhab bakal balik ka mazhab anu opat. Wajin adag-adagan neangan masalah bongkar pasang sorangan bakal balikna ka mazhab nu opat moal kaluar sadunya. Urang teh pasti baik kembali ke mazhab nu opat. Kan geus dicek eta mah ku seluruh ulama. Jadi bakalna balik ke mazhab nu opat. Tinggal ngaku doang ka Muhammadiyah mah kasombonganna jeung PKS teu daek ngaku mazhab sakitu doang. Kasorgangan melalui neraka rezeki ini. Terus setengah mamung namun semacam bismillah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Orang ngomong teh sebab aya kekurangan dina aya. Mun kitu mah nya malu-malu kucing. Allahu Akbar. Alhamdulillah malu-malu kucing. Tah, bismillah orang ngomong laganya. Begitunya. Mamang atau bapak ye, orang mana ye, tikula anu di Gembong Sayur. Di Gembong Sayur ayam Muhammadiyah apa yang kita apa? Ada di pencit airnya disalahin. Ada di Gembong Majalah lembur ayam Muhammadiyah burung bibinya. Gitu baik teman, ya mengadang macam bismillah. Itu kan teman ke ulah. Jenting buku mah ulah. Kurang mau jadi imam. Bencana dari macam bismillah betot kan tu. Aing imam. Ya nuturkeun aing pangan teman ke bismillah. Nampiling deh. Lain salat gelut. Aduh. Ya kan ini. Gimana kalau antara makmum dan imam ada perbedaan? Perbedaan keyakinan dalam menghadap kiblat. Tapi cuman beberapa derajat berjamaahnya sah atau tidak. Namun menurut keyakinan orang kiblat eta ke arah kaler saeutik misalna nyana lempeng orang teh sah ngamakmum ka nyana. Daza sebab sesuai dengan keyakinan orang. Urang ngayakinkeun urang teh pan syaratna salat kudu madhab kiblat, mun deukeut kudu kadeuleu kiblat, namun jauh kudu make istiazon. yakni memakai aturan kompas atau perjalanan matahari atau perjalanan naon bae anu menunjukkan bahwa orang mengarah kiblat. Lamun urang boga keyakinan lantaran geus dihitung melalui kompas ka dieu ye sekurang nyanan teu kadinya teu sah urang ngomong. Selanjutnya gimana? Mana yang nulis aja tuh bener tuh sekolah dan sejiat kebahasa kok.
nulis guru kabaca kusia jeung aing. Kos dokter. Ayo dokter ban mantek teu kabaca ku urang nya nama nyumputkeun ilmuna. Jika nyawang ku urang ge urang pinter dokter bodoh. Jadi gitu nama obat teh ada teh nyawang ku urang nya bae. Dokter sama ieu bapak teh tah. Naninya. Gimana kalau menyimpan uang di bank? Bagaimana hukumnya menyimpan uang di bank? Boleh. Itu nanti berapa? Insyaallah. Boleh tonton lah gitu benernya. Basina SD tetamat ya budak ya. Boleh atau tidak. Nah kalau darurat boleh. Kalau darurat cuman bunganya jangan diambil. Darurat itu ditaruh di rumah 10-20 juta. Orang rempan loba pemalingan. Pomo 100-200 mah. Pomo miliar mah. Eta tunda di bank untuk pengamanan boleh. Cuman darurat hukum asup darurat tudiul madurat. Cuman ke bunganya jangan diambil. Kalaupun bunganya dikasihkan setelah 1 tahun atau 2 tahun, jangan dimakan. Caranya gitu, insyrafkan ke umum.